Ningcat kana waktu, ninggang kana mangsa. Janji panitia bade ngundang mubalig anu ti malingping Kiai Jainal Muttaqin. Pikeun ngamriahkeun acara ieu kukituna ka Syekhuna Al Mukarram Kiai Jainal Muttaqin. Al waktu wal makan tafadol bil hurma. Pala al badru alaina mihasaniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da'a badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da'a al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'ali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal islama akidah wabil qur'ani imaman wa hikmah waja'alal indonesia daulatan al mustaqillah wa bi undang-undang dasar 45 falsafah wa bi pancasila asasah wa bi sabang ila merauke wilayah wa bi ranca ninihi qaryah wa bi pandeglangi baldah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-mujahidi fi sabilillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Istaghfirullah ya teman. Babagina istaghfirullah lah. فقال عز وجل في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم الآية وقال نبينا محمد إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله حبيبه الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين ولما أوجب وألزم غير جاحدين والحمد لله رب Al-Mukarramun wal-Muhtaramun fara'alimil ulama, para kiai, para dewan guru, para tokoh masyarakat. Hapunten para kesepuhan tiditataan nami satu persatu nami'na.
Mudah-mudahan tengirangan rasa ta'zim, rasa hormat abdi ka sadayana. Urang doakeun mudah-mudahan guru-guru urang, para kiai, para ulama bil khusus nu haladir ayeuna ku Allah sing diparanjangkeun yuswa tur barokah. Aparat pejabat pemerintah, atasan bawahan, bil khusus Bapak Lurah manawi hadir, aya lurahna aya. Urang doakeun mudah-mudahan ieu Bapak Lurah sing jadi kepala desa ulah jadi kepala dosa. Amin. Teristimewa segenap lapisan para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad yang diperakarsai oleh para pemuda yang didukung oleh orang tua. Urang doakeun mudah-mudahan masyarakat sakampung rancan ini, ibu-ibuna, bapak-bapana, pamuda-pamudina anu antusias demi memeriahkan hari lahirnya baginda Nabi besar Muhammad, cek paribahasa, aya nu berkorban ku tanagana, aya nu berkorban ku hartana, aya nu berkorban ku pamikirana, bahkan aya nu teu mikir-mikir acan rek muludan aya. Ngan kilang kitu ge doakeun bae ku urang, ya Allah, mudah-mudahan ieu para panitia sakampung rancan ini ku Allah sing dihampura dosa. Amin. Ibu bapa jamaah rahimakumullah, langkung dipayun mangga urang sadayana panjatkeun puja puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat salam semoga tercurah limpahkan ka haribaan alam Habibanal Karim Kangjeng Nabi besar Muhammad. Mudah-mudahan urang jaga di hari kiamat di syafaatan ku Kanjeng Rasul, di aku umat ku Kanjeng Rasul. Amin. Ma'asyiral muslimina wa zumratal mu'minina rahimakumullah. Terus ya terus. Mun garandeng jeung babagi mah diteruskeun kula. Satu acana sim abdi neraskeun kana naon anu baris dicarioskeun sapatah dua patah kata. Abdi pribadi ti awal dugi ka akhir nyuhunkeun dihapunten ka sadayana bil khusus ka para kasepuhan, ka para alimil ulama, dongkapna ka ieu tempat teh lain niat mah patahan ngojay kanu ngajadi bebek, lain niat magahan hiber kanu ngajadi manuk, cek paribahasa sarua kula geh budak kamari sore beki kana barang haram, beki kana barang makruh, kula geh jelema ieu nelujubur bikang mah molotot. Mantakan abdi sawang sulandi nyuhunkeun dihapunten ka sadaya. Nah, kira-kira ngahampura. Kunaon mantak menta hampura? Ulah boroning awak kula budak kamari sore ngaran-ngaran letah eueuh tulangan ieu. Sekelas mubalig kondang pun ulama sepuh aya salahna nu ngaran jelema mah bener. Ngan insyaallah kulama netral. Moal mang menangkeun kiai, moal ngagorengkeun aparat. Bener-benerkeun, salah-salahkeun. Adapun dijajalaneun nok oknum kiai tah oknum aparat ari salah mah dijejeg sakalian, bener. Sebab ari ngomong mah lir ibarat alkohol. Di mana alkohol diteteskeun kanu aya panyakitan, ulah loba-loba satetes beh, maka karasa perih sebab aya panyakitan, bener. Tapi sabalikna sanajan alkohol ditaburkeun sabotol kanu eueuh panyakitan, maka moal karasa perih sebab eueuh panyakitan. Tah ieu gicirikeun ku urang, lamun aya jelema balik ti heula cana anggeus pundung panyakitan tah jelema. Terus ya terus. Wayahna kula menta ulah ngoroblol kana teu kuat ya. Karek beres berobat. Ibu bapa jamaah rahimakumullah. Kunaon urang kudu aya muludan? Jatahun kamari geh aya ieu muludan, bener. Cek jelema nu teu niat muludan mah pan kieu ngomongna ku aya bae panitia da sarusim paila, pan kitu ngomongna eta. Kunaon urang kudu aya muludan? Naon nu diharepkeun tina muludan? Hiji nu diharepkeun tina muludan teh nu utamana urang li ajli syafaah. Jaga hayang disyafaatan ku baginda Rasulullah. Sebab para hadirin, lamun urang hayang ka surga kudu ngandelkeun ku ibadah mah jang jauheun, bener.
lamun hayang ka surga kudu ku salat. Salat nu mana? Ku zakat, zakat nu mana? Ku sedekah, sedekah nu mana? Ku puasa, puasa nu mana? Jang jauheun lamun hayang ka surga kudu ku ibadah mah bener. Urang mah awak kana kiblat salat teh hate mah ka mana paneta bener. Sungut mah Allahu Akbar hate mah Allahu Akbar ai be inget ka mana. Kabawa kana salat kabeh. Inna sholati wa sujuki wa keri wa kawasaki wa sarimi wa sanusi wa sarwiti kebeh ke bawah sholat gitu hayang ka surga teboga ka isin cenah kulama hayang ku jakat ka surgana jakat nu mana jang jauhun urang mah pare geus nisob geh ti di jakatan bener cenah kami mah hayang ku sodakoh sodakoh nu mana loba keneh nu teu lunas bulan mulud geh bener bahkan loba muncit kotok gering di para pun ka kiai. Cenah kami mah hayang ku puasa ka surgana. Puasa nu mana? Urang mah jang jauhun puasa nangen mindah gendahar doang. Berang dijieun peuting, peuting dijieun. Urang mah dendam puasana. 5 menit deui kana magrib, pabukaan kumpul kabeh dareupeun. Gogodoh, gorengan, es buah, es campur, kolok, segala macem, ayam bubur kacang, kumpul 15 rupa. Bur beadan, ditabuh ke kaum masjid. Mantap sabulan yang bisa gitu eta sagala geus aya elmuna benar nabah beduk teh jeung elmuna sakali ge ajur beduk hiji waktu di lembur kula aya hiji pamuda awakna keker doang aderai aya aderai aderai mah pendahar mah sawab saleter eta mah eta pamuda jelemana teu beuki ka masjid ka masjidna setahun dua kali Idul Fitri jeung Idul Adha eta ge lamun teu kaburangan mantangan si eta mah boga peci awet setahun dua kali dipakena hiji waktu aya angin puyuh ka masjid pan di masjid mah biasana marbot masjid telok jelema budak aki-aki geus metik tanpa gigi heuh untuna tinggal dua hiji uyeg deui batuk tilu kuak opat buuk geus putih dong soun aki-aki karak kena bebeduk doang kieu datang pamuda akibat teu jeung elmuna kalah nyerekanan aki-aki bah awas dala ya pamuda dala kaki-kaki atuh ka dulu ku aing ge. Eta panakol dina leungeun aki-aki dirawat aki-aki disepak bedug be asup kana liang bedug batur. Budak cek aki-aki di mana aing parawe kiamat tanaon aing dijer bedug batur. Barang ditabeh teh jeung elmuna atuh acak-acakan. Atuh goyang ujungna belen salat. Urang mah puasana jang jauhun hayang ngarepkeun ka surga datang adan Allahu adan can datang ka dalapan akbar gogodoh bia genep puasa nu kitu hayang ka surga jang jauhun nu mantak urang aya mulu dan soteh sugan jaga di syafaatan ku rasul di aku umat asup ka surga jeung rasul amin. Naon tah urang wajar ngayakeun muludan satahun sakali? Wajar. Sebab punten para hadirin. Andaikan Allah teu nyiptakeun baginda Muhammad, lamun Allah teu ngadamel rasul, maka moal aya alam raya bumi, moal aya pangisina, moal aya angsana, moal aya rancanini, moal aya budak dieu lamun Allah teu nyiptakeun rasul, makana wajar muludan satahun sakali geh kuduna mah unggal poe supaya untung ka kiai. Benar. Naon tujuan anak i rasul diutus kamu ka bumi teh pikeun naon gitu para hadirin. Cek dina dawuhan rasul di antawisna innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Pastina kaula diutus kamu ka bumi teh pikeun nyampurnakeun akhlak. Kunaon i rasul lain tita nyampurnakeun ilmu kalah nyampurnakeun akhlak. Sebab punten para hadirin di zaman kuari teu saeutik
jalma gagah ilmuna au akhlakan, bisa ngaji teu bisa ngaji diri, bener. Nu mantak Indonesia mah geus teu butuh jalma pinter, butuh ge jalma bener. Loba ting jalma pinter teu bener, minteran kana kadituna bener. Nu mantak konsep hirup di dunia mah disampurnakeun akhlaku Rasul supaya urang kumaha? Supaya ulah adigung gede hulu, ande prak gede tak-tak, tak-tak dijeun hulu, hulu dijeun tak-tak. Asa aing kiai, asa aing pajabat, asa aing jalma sugih, asa aing jawara, teu endah hirup loba asa-asa mah, irah didaharna diasaan bae. Ulah sok gede hulu, hirup mah bisi teu muat helm. Bener. Karena konsep di dunia mah urang mangeun diamanatan ku Allah. Kabeh nu aya dina awak urang boga Allah, teu pantes sombong, bener. Konsepna kieu urang mah simbiosis mutualisme, ngarti teu? Kurupuk dikecapan. Saling membutuhkan antara satu sama lain. Nu pinter butuh nu bodo geh butuh. Nu pinter pajabat butuh rakyat, rakyat geh butuh. Nu kaya butuh nu miskin geh butuh. Saling membutuhkan. Ulah boga rasa asa aing kiai, kakak dikiaikeun geh aya jelema bodo, bener. Teteh jelema bodo, ulah ngalunjak ka kiai, dasar bodo ngalunjak, laku dibedil. Terus ya terus. 3 menit deui. Ieu kula teu gagah teu naon disebut penceramah, lamun anu ngadengekeun mah. Berarti nu edan ka dituna ge. Gagah jadi disebut penceramah lamun aya nu hadir, lamun ngomong sorangan mah ngaranna ihwanian. Berarti antara satu sama lain saling membutuhkan. Ulah bawa rasa justru Allah mere ilmu ka urang teh teu dibikeun sakabehna, jelema mah boga kalebihan kakurangan, bener. Kurang di urang, lebih dibatur, lebih di urang, kurang dibatur. Allah ngandika dina dauhanana, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Allah mere ilmu ka urang teh teu dibikeun sakabehna, illa qalila, terkecuali saeutik-saeutik. Jelema mah boga kalebihan kakurangan. Aya kiai ieu bisa fikih teu bisa tafsir. Aya nu pinter tafsir teu bisa malangoh mantek. Aya nu pinter ceramah teu bisa ngaji, doang kula meureun. Aya nu gagah ngajina 12 pan bea kumanehna sorangan, tapi sambutan geh mogok kadang-kadang. Ulah dihinakeun nu mamana geh, nu penting saling hargaan supaya ilmu barokah, bener. Sebab barokahna ilmu mah teu kudu gede ilmu, ku saling hargaan ilmu leutik bakal barokah. Pan kuari mah lain punten para hadirin. Lolobana mayoritas oknum kiai kuari di zaman kuari lain ku teu gagah ngajina. Ngajina mah gagah, biak mana masantren nama. Tapi akibat loba jalma adigung gede hulu, oknum kiai kolot harat hayang sorangan bae ulah ku batur. Nu ngorana teu bisa ngahargaan kolot, ulah ngomong-ngomong ilmu gede hayang barokah, ilmu leutik mal barokah. Nan molototan. Terus ya terus. Loba oknum kiai kolot harap ulah ku batur, imam kudu kumanehna bae. Doang nek megar bae. Puguh nu megar mangan orae doang. Imam kudu kumanehna bae, hadorot kudu kumanehna bae. Mik di kantongan dibawa balik. Pan maghrib mah waktu maghrib deket jeng isa, masyarakat bang geus nyunahan saya tambah lambat ngising heula di imah meureun karak nek digantian ku kiai ngora karak ngalengkah doang karena mimbar kieu dede hem gede si harak atau mundur deui terus ieu naon eta panyakit hate teu sahatesa. Nu mantak nu leuwih bahaya mah lain panyakit dohir, panyakit batin. Urang nyeri beuteung diobatan, stroke diobatan, lieur hulu luhur meuli paramek kulo handap me panyakit dohir. Tapi panyakit batin wesege riya, sum'ah, takabur, hasud, hayang dikeikeun, hayang disebut pejabat teh, hayang disebut gagah bae, teu endah. Bener. Mantakan jalma mah ulah boga rasa asa aing pang kiaina, Allah mere ilmu ka urang teh teu dibikeun sakabeh ka sakabehna. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Allah mere ilmu ka urang teh illa qalila, terkecuali saeutik-saeutik. Eta keur ilmu agama. Ilmu umum pun sama. Aya nu ngajar sakola bisa IPA teu bisa IPS, aya nu bisa IPS teu bisa matematika,
anu pinter matematika teu bisa bahasa Inggris dibagi bagbaganana ku Allah bener. Belanda gagah, Jepang gagah, bejana bisa nyin kapal, bisa nyin pesawat, tetep jelemak mah boga kelebihan kakurangan. Gagah ge Belanda nyin kapal, neuleupap ais mah aneh heun. Baheula aya Belanda perang ka dieu. Nule budak rancan ini aya papais meureun. Ditanya ke Belanda, "Apa itu tuan?" Budak dieu so iye, "What is in the papais?" Cek Belanda, "What? Apa papais?" "Papais cau di jero." Atuh Belanda lieureut dibulak balik ka papais, kaman asupna ieu cau ohlawangan aing mah cenah. "Wa ma utitu minal ilmi illa qalila." Allah mere ilmu ka urang teh teu dibikeun sakabehna jelema mah boga kelebihan kakurangan. Hiji nu boga ilmu ulah sombong asa aing boga ilmu. Nu boga jabatan pun sama ulah sombong asa aing boga jabatan. Ulah mah netral. Sebab naon peuteuyih moal ancur ku hileud jengkol. Bener. Jengkol ge moal ancur ku hileud satu makan nangka semua kena getahnya. Nu boga jabatan ulah sombong asa aing boga jabatan. Jabatan mah titipan ti Allah. Ulah petantang petengteng, kadak jadi dewan, kadak jadi lurah, kadak jadi camat, awak cagur, nyatu gembul, tanpa udur, tedaek ngaji, bolaon. Ih, salah tuh ngomong. Lamun cagur tanpa udur. Ih, mah ngomong sawab saleter ka rakyat. Dak, aing mah geus teu butuh rakyat. Ngomong naon dipilih ge ku rakyat, bener. Teteh rakyat ulah ngalunjak ka lurah. Kabeh kudu ku lurah bae. Lurah ge boga anak pamajikan, kamari sotek-sotek lurah ieu teh ngarti. Pajabat ulah sok bolon deui. Naon aya oknum pajabat bolon? Ngaya pak kuari. Kadang diusim politik. Unggal tempat nempel baleho. Ngaya pak narempel gerde. Menang janji tinggal janji. Duang nunya eueuh bukti. Loba oknumna nempelna baleho. Gede janji urusanna dituntut ku Allah jaga. Ngomong nama na baleho, mengabdi untuk rakyat. Ari jalan goreng, innalillahi wa inna ilaihi. Atuh ulah kasinggung teu ngarasa mah. Benar. Ulah netral. Nu boga jabatan ulah sombong asa aing boga jabatan. Paling jago ngajabat 6 tahun, 8 tahun beres jadi rakyat deui bae, bener. Ulah petang-tang peteteh, mantakan kula pesen kedeng deui 2024 usim politik wayahna masyarakat. Lamun rek milih kudu pikir ku otak nu sehat, hati nu bersih. Ulah sampe nasib urang 6 tahun kaharep bisa diperjualbelikeun ku dibere tiung 10.000 jeung duit 30.000 perak. Sebab susah mah lain batur nu ngarasakeun. Urang kuari jadi babu di Indonesia, bener. Ulah nyalahkeun kuari kunaon di pajabat dolim. Salah saha ku teh dipilihan. Nu boga jabatan ulah sombong asa aing boga jabatan. Mantakan nu hade awas. Pang boloon bolona jelema beres pemilihan dulur jeung dulur, tatangga jeung tatangga kalah pasea. Boloon ka tai-taina. Panyakitna biasana oknum tim sukses tah, boloon jasa eta. Mempeng aya dewan jor teuing lah. Iya tuh lain dewan, iya dewan Malaysia ieu mah. Atuh eta oknum tim sukses lamun pemilihan desa. Bu, nu ngadukung nu meunang, ngamamata teuing ka nu eleh ngarasa meunang ieu. Nu eleh pan gengsi guys, embung sibut eleh. Padahal lamun dipikir ku otak nu cager mah, heh nu ngadukung nu meunang jadi rakyat, nu ngadukung nu eleh ge jadi jauhan ci lapar mah meuli bea sorangan. Bener. Meujeuh lain manuk ku keprokan. Mantaan pikir ieu mah sampekeun pasea biasa ngalewat ka imah eta meni muter kaburi. La ilaha illallah. Kadang-kadang aya oknum kiai ge nu pasea gara-gara pemilihan. Kiai warna beureum, kiai warna kuning, eleh nu kuning, mundungan masjid ka masing-masing. La ilaha illallah. Benar. Iye panyakit hate teh sa-sa. Mantakan nu boga jabatan ulah sombong asa aing boga jabatan. Jabatan mah titipan ti Allah. Allah mere jabatan teu dibikeun sakabehna. Cukup nu jadi dewan, dewan bae. Cukup nu jadi camat, camat bae. Nu jadi lurah, lurah bae, moal jeung RT. Nah, sebab lieur lamun lurah jeung RT kumaha manggilna teh lur. Bener?
boga jabatan ulah sombong asa aing boga jabatan. Geus lanjut bisi panas encelina. Nu boga harta kakayaan pun sama, ulah sombong asa aing boga harta kakayaan. Harta kakayaan mah titipan ti Allah, ulah petang-tang petengteng. Ima ngomong sahuap sareter anu miskin. Dak dirancan ini mah aing doang nu sugih mah deuleuh tu aing mah tilu tingkat. Kadang deui datang kali pertama. Loh. Tingkat pertama anak pamajikan, kadua anak kotoh, katilu anak manuh. Haung mere di mana boga kapinis di luhurna sia tama. Allah mere harta kakayaan ka urang teu dibikeun sakabehna jelema mah boga kelebihan kalemahan, bener. Aya nu boga motor, teu boga mobil, aya nu boga mobil motor, teu boga kapal, aya nu boga kapal, teu boga lapangana. Dibagi kol. Eta teteh jeung kakak kaya disebut kaya ge, aya nu miskin, bener. Jalamun kaya kabeh mere saha nu dagang. Miskin kabeh rek saha nu meuli, justru antara miskin jeung kaya saling membutuhkan antara satu sama lain, bener. Cek jawara ari kitu mah aing berarti nu gagah. Jakiai eueuh nanaonan, pajabat eueuh, nu sugih ge eueuh, aing nu jago mah. Ngomong naon jawara jago, nu jago mah kotok. Jawara gagah bejana teu nerak di bedil, teu nerak di kadek, jelema mah boga kalebihan kalemahan. Najan jawara gagah kumis gede pager masjid, aya tai mah dilengkah maluan dieun. Beneran nih, ku lagi teu wani nincek tai sorangan. Jawara ngalewat ka hareupeun budak leutik, aya tai dilengkah pasina mah dipoyokan ka budak leutik. Be jawara kumis bisa gede galangan sawah, teu nerak di kadek ongkoh karena tai sieun. Hei pan gengsi ya tai langsung gitu, dia ngalunjak kain ditelek gue jeung tai dia ge langsung gitu bepan eta budak leutik ngeyel lah kak ulah sok ngomong-ngomong ditelek ari kakang aku gagah jawara mah tincak be tincak berhubung gengsi langsung be teu ngusap pitis setek ngeun mata nama ka dieu gila mana sarua bae jekna jawara dina hatena ieu tai haneut anyar keneh dong nama juri. Budak leutik ku ngayel lah kak karak ditinjak doang mah eueuna naonan kami ge wani ari ngaku jawara mah cokot berhubung gengsi langsung set ambeuan di ambeuan letak di letak kayak panjawara olohan ngaran eta jelema mah boga kelebihan kakurangan bener. Kadang-kadang jawara elehna ku jurig sieun kana jurig mah tengah peuting pamajikan jawara hayang ngising sedangkan tebuka WC WC na diburi imah jauh kuruka buri minta antar ke salakina salakina ke sare ngamuk na jen kulak ya geraka antar nyeri beteng ya mbong imah molor gara bayar sorangan kat itu ih buguhan siun kuduga belega wani pemajikan jawara mah dong dunya ngomong nama geraka ih antar nyeri beteng mbong imah molor gara bayar sorangan kat itu ah burung adik kakak mau ngantar makulak nak malang girising diburi di dapur bayalah kumacak salakin ha dia menuju dapur wadah ikut kompor gas urut aing tadi bisa katinjak oh orang semejur di hula tas ya terus ya terus ilmu jabatan harta kekayaan kagagahan titipan ti Allah jelema mah boga kalebihan kalemahan bener tedibikin sakabehna naon tujuan anak numantak ku Allah tedibikin sakabehna hiji tujuan utamana supaya orang jadi abdang syakuro jadi hamba anu banget syukuran ke Allah sebab jalma mah para hadirin najan kiai najan pajabat najan jalma sugi najan jawara tesyukuran mah mual ngerasa cukup hirupna bener loba di zaman kuari oknum penceramah menta puluhan juta menta sakieu menta DP menta anu nanaonan cara mah punta penta teu dipenta ge kegeh ngartikeun diondang iya benar mantakan dusun lamun aya penceramah menta duit dusun nului dusun ngondang temere ihampura terus ya terus atuh aku lah disebut dusun nah ayah kakak endung etan ngondang ayah dusun kak ayah ada badaban bisa kaharip nilbijan ya etan ngondang ayah dusun kumanu dusun lamun ngondang nanya harga kakiaina anu nek diondang dusun etan hiji waktu pernah ngawe akakula assalamualaikum cik manena waalaikumsalam ngana hati nge senek temerehan punten sena abdi panitia di daerah dia cikulana hati sabodo tenanya ngendina hati jatuh wani
Punten cenah bulan Mulud aya keneh nu kosong teh. Cukup aya tinggal 34. Oreng eueuh na kalender ge. Biasana ka daerah dieu sok sawaraha bayaranna cenah. Lu illaha illa. Nanya kitu atuh hayang gede jelema iya, benar. Jelema mah selagi teu bisa syukur mah moal ngarasa cukup hirupna. Dibere sakieu, hayang sakieu, hayang sakieu. Coba mun dibalikeun ari kakana nya sakitu boga duit sabaraha. Cek ulah geus ka ulah sok ngomong-ngomong gitu jelema mah pendek urusan teu bisa syukur mah nu penting kula mah doakeun sehat tepat waktuna insyaallah datang. Adapun masalah rezeki mah geus ditangtukeun ku Allah moal sarua kabeh rek gede rek leutik geh kumaha nasib cek ulah ngeun nasib kula mah capernah leutik gede bae dikitu kun iya mah kana dusun ulah kasinggung panitia benar supaya orang syukuran ke Allah subhanahu wa ta'ala ilmu jabatan harta kekayaan teu dibikeun ku Allah ngeunu dua nu dibikeun rata kakabehan ngarasakeun teu kiai teu pajabat teu sugih teu jawara teu miskin kanu dua mah ngarasakeun kabehan ge bejakeun nu dua mana nu dua hiji ka susah kadua ka senang bungah ngaranna kabehan ge ngarasakeun urang kadang senang susah unggal poe. Cek ibu-ibu nu senang mah jadi kiai bulan Mulud pasti gitu nyangkana eta. Komo tukang ceramah mah bo kalikeun bae 30 peuting 30 panggung anjay meunting duitna. Lamun dibayar, lamun gratis mah tekor ngaranna. Naon aya ceramah teu dibayar? Aya mantak ngomong ge. Cenah piraku mah diondang ongkoh teu dibayar, teu piraku teu naon nu piraku mah puak ditiir kakarak piraku eta. Awas panitia ulah ngarasa kasinggung ieu bisi nyangkang ngeunah kana sok papanggungan kieu tahadusan bini mah kula dididik ku kolot papanggungan ti umur 5 tahun 2005 kuari 2023 umur kula karak 23 tahun beungeut tuang boros ge eta kapanggih nu kumaha pait manisna hiji waktu kula diondang muludan pan muludan mah hajatan kabehan niat berarti eta kumaha nu nyinehnekna eta oknum panitia ngajanjikeun lewat WA sedengkeun dijanjikan gede atuh bunga jelema mah kumaha pas brak kana isuk-isuk waktuna moal bejakeun nya lemburna mah bisa diulurna deui ngaranna ngomongkeun imah itibar keur conto bas datang kana waktuna isuk-isuk acarana beres ceramah kula balik beh kurang lebih meunang 200 meter 100 meter kula diudag ku dulur ilen cerita batur cerita kula kapanggih eta cek dulur ngomong kieu dulur eh geus dibere encan. Cukup langis ting santai bae lah orang hati manek i atuh jelema yang ngaranna ge kula mah lain jelema bener ulah diondangan mun jelema bener mah moal nyar kejo tengah peuting ka dieu eta cek dulur ngomong kieu wayahna lamun ngaku dulur ngahargaan tungguan heula eta kula isin-isin ge nungguan kurang lebih 20 menit doang nungguan duit horeng heueuh kebel datang ta jelema nu ngajanjikeun teh ya. Kumaha coba? Jelema susah maka ciri horeng ka dina papakeana ge. Make pecing cengsoh kita. Leungeun gagaro taateul ka buri. Eta susah nya mah eta. Pan nyahoan bulan sapar kamari kadatangan tamu kula magrib-magrib. Pecing nangis kieu langsung deng teh. Leungeun gagaro taateul ka buri. Assalamualaikum cing manehna. Waalaikumsalam cing. Ih, ka nu di mana? Diuk diuk diuk. Diuk manehna. Kayanya ih menyontokeun imah. Kakana kinu nang cukup lah, minum cai putih bae, cai putih iya. Aya naon kak? Ya jelema susah mang mimiti ngomong kieu. Puguh kieu. Susah ya teng selain deui teu ngeunah hate ge. Kamari anak kula tabrakan. Terus alhamdulillah anak macageun ngeun ieu motorna ajur nan urusana puguh boga batur atuh gantian ku kakak ceuk kula. Puguh teu boga duit mungguna mah ka dieu mun aya teh mah kula rek minjem bae 10 juta mah. La ilaha ngahutang susah tas eta mantakan bisi aya budak dieu rek imah kula ulah kieu pecina moal ditarima kapok eta ge kitu lah peci nyengsoh leungeun gagaro taateul jelema susah mah menta hampurana ge lain deui ka lamun menta hampura kieu mah hampura hampura eta biasa bae eta mah bang lame lamun menta hampura hulu luhur keudeung deui datang kana bitis nya eta hampura cek manehna teh hampura beuh cek naon ni mah lain deui urusan ieu. Iya mah ngan saukur nambahan bensin baik cenah bari tadi amplopan-amplopan acan kesesana sesuai janji ditransfer kena ATM lamun rek kudu dendam kula 3 tahun kaki wari
Allah kabar Allah carita ting modar ti hirup sieta hewa hentak hendak besa geuting. I atuh ngaran jelema iya sebab ikhlas mah moal 100% bisa moal ikhlas mah step by step proses. Kumaha rek bisa ikhlas tak pan urang menguji kaprahan kagaliban iya beres acara dibere berkat dibere wajar manusiawi hateh asa kumaha kan gitu. Ngan minimal minimal ciri ikhlas diondang kaderah dinya halangan datang deui bae ulah dendam. Sebab penyakit hati mah hese ka ieu kula ikhlas hese. Eta kula pernah hiji waktu imah diondang ngariung biasa lain muludan. Pas babagi besek pinggir kula aya kiai dibere berkat plastikna warna beureum. Aya bagian hati dihareupkeun kula warna hideung eta hatenya lekit demi lagi. Atuh dibikin mah naon cak kejo-kejo keneh bae beda plastik doang. Ari teh mah hayang plastik beureum mending mawati imah pan. Iya penyakit. Cina nu senang mah jadi pajabat, ibu-ibu pasti gitu deh tanyakan eta. Jadi pajabat mah boga gaji. Lain pajabat boga gaji mah, jelema anu loba lemak karena gaji doang. Gerak ge. Cina lurah nu senang mah lurah mah boga gaji, ceuk saha? Mana lurah ayo lurah. Tah, tanyakeun ka lurah bisa teu nyakuari. Gaji lurah sabulan teu nyampe 4 juta. Jauh dilawan ku kiai mah bulan mulut sajam biasana iya tuh hampura ulah kasinggung imah biasana ada itu biasa-biasa akut iya bohong-bohong lalakaan imah iya bisa terpercaya tanyakan ke lurah 4 juta ting nyampe ting mantakan lamun hayang andalkan sugih tina pangkat lurah mah jangan jauhan benar cina jadi RT lu senang mah atau komodo jadi RT di payido bebeki gaji tepati gede pan cek dulurna teh cek dulurna ngomong kipan dulurna teh aing mah dulur dia ongkoh imah deket jelema teboga tega bagian BLT ari deung-deungeun bari jauh jelema sugih batur kabagian aya nu kitu aya ulah sok nyalahkeun RT karunya RT geus gawe dipangmenangkeun teh tenang bae RT mah ngeun hanya ngagugurkeun kawajiban ti luhur cek ti luhur kieu teh bikin nyah karan ieu aran ieu aran ieu aran ieu teu nyaho si eta sugih teu nyaho miskin adapun geus dibikin ciri amanah ngaranna terkecuali teu datang ka masyarakat karak rempuk duruk imah RT na pasangka-sangka hirup mah cina ari kitu mah nu senang jadi jalma sugih jajal mah sugih mah loba duit hayang meuli ieu aya hayang leumpang aya kendaraanana cek saha jalma sugih senang kula boga tatangga jelema sugih baheulana jenderal pernah jadi lurah segala anakna anu jadi polisi anu jadi booster anu jadi bidan kuari mah leumpangna ge make iteuk setruk berarti harta kekayaan teu ngajamin nyieun kesenangan bener lamun dunia bisa nyieun senang obat mana nu teu dibeli dokter mana nu teu didatangan jabung tina lumpat ge eleku anjing berobat ka anakna cek anakna anu jadi bidan teh pak nu hade i bapa umur geus kolot panyakitan geus deukeut ka magrib teu payah berarti eta ulah loba ti ngadahar daging kolesterol darah tinggi hiji kanikmatan dicabut ku Allah nu amis-amis ulah kencing manis dua kadu mah emah tilu nu berminyak-minyak ulah model kompor gas kekenceng atuh tambah dasar lagi laju naon daharna bapak mah babari isuk-isuk titah incu be siarkeun cacing kalung jeung undur-undur pakaya bro di juru bro dipantok ngalayah di tengah imah si jabrik di pipir si jamrong di kolong barang daharna undur-undur paling jago geh ngadahar bubur bener eleh kene ku jelema miskin kanikmatan mah ari awak cagur mah sagala didahar geun teu bayawak awak doang kula boga tatangga jelema miskin anakna 15 kuari keureuneuh deui si beuki bari sibutna tama teu kaur nempel betus dibawa anak 15 ka saung sawah heh panu saung sawah leutik diusi ku 15 doang lini eta kamari aya lini kari aya ha ngomongkeun lini tetangga kula pas aya lini aya nu keur ngising ibu-ibu keur ngising aya lini atuh jajan kula keur ngising hayang ajukan alini sieun lajuna mah tayna ngandarek digunting bae cepret kumanehna lompat keluar pohong isang menena katu garing liang tai ka puting teng isang-isang poho tengah peting salakina hayangan merenha malam Jumat maklum ditepakan ku salakina neng gelis amat oh jannati dibalikin jubun oh jatai eta anak 15
dibawa ke saung sawah, tepirak daharna mah ari awak cager mah naon coba daharna. Sangu tutup uyah lalap kacang ditindih ku daging kebo. Mirasa. Ari cager mah bener. Tapi jajal keur kering teteh dahar jeung paria pahit. Keur nyiri huntu nyiri huntu. Wah, jeung sendal teplek ge lihat. Ulah ngomong-ngomong setruk ka, dibere nyiri huntu henek eta. Ngadengin motor nu gerung-gerung sari ka manehna bae henek pan eta. Nyeri huntu mah aya pedagang kaos bae ngalewat sari ngoyokan bae. Karaos, karaos, karaos. Padahal batu dagang kaos. Pasangka-sangka. Sare nak be sare nak tendang kene jelema miskin. Pikiran nun. Nu anak 15 jam 7 peuting can surat isa-isaan, geus molor kabeh. Imah leutik aya ucing gelut ge rubuh doang eta mah. Dideluk ku maling. Anjay, dak anak malulu mah cing maling imah. Atuh di mana anak ka? Di saung kotok anak, di jero panci asup nu leutik anakna. Lempang ka dapur ka kamar mandi aya anakna keur modol. Cek maling balik dak peuting imah salah sasaran aing maling kanjut noh ya imah. Itu jadi. Tapi kadang-kadang jalma sugih jam 3 penting can bisa sare. Kadang-kadang ya teu sakabehna. Kunaon? Mikiran mobil ieu can datang, nu ieu can setoran, nu ieu tabrakan akhirnya timbul penyakit-penyakit setruk pemikiran dunia dipake ibadah, bener. Mantakan jelema miskin mah jarang boga penyakit setruk. Paling jago asup angin. Kumaha carana dikerok dong kula tadi dah. Pan kembung beuteung langsung kembung mah kuduna ngulub mantang. Pan mantang mah langsung kena muak, langsung dibekokeun buak keluar cager eta. Simple. Isuk-isuk be isuk-isuk tenang kene jelema miskin ka. Jelema miskin nu anak 15 teh isuk keneh geus sareuri kabeh jam 7. Kula penasaran. Ditanya ku kula ka kanan ka indungna. Teh cukula. Ari teteh tadi nyeung seurikeun naon jaku mirasa amat tah seuri ka 15 anak. Ceuk manehna ngomong kieu, nya ari ngomong hahalaeun cenah. Atuh salaki molor teu make calana. Atuh kadeuleuh siki kanjut ka mamana, herang dong mulai beklasna. Aya ucing diomean ku ucing, atuh kami seserian. Anak 15 nyeung seurikeun kanjut bapana diome ucing. Heh, ku kitu bae geus senang eta. Isuk keneh. Tapi kadang-kadang jalma sugih jam salapan isuk can tenang ngalamun. Kunaon cina? Aduh, incu cang menang undur-undur jeung cacing kalung. La ilaha illallah. Ieu nu mantak Indonesia dibere musibah bae kunaon? Hiji urang nak geus teu bisa syukuran ka Allah. Sakitu. Mana ciri jalma Indonesia? Mayoritas penduduk Indonesia teu bisa syukuran ka Allah. Bukti namana? Datang hari kemerdekaan 17 Agustus, mayoritas oknum penduduk Indonesia disalahgunakan, lain tak dikirim ku istighosah, ku dikir, ku tahlil, ku ngadoakeun ka para pejuang-pejuang agama, ku ngadoakeun ka para pahlawan, melainkan mayoritas oknum penduduk Indonesia na dikirimna udang dutan jeung jaipongan pan bolon. Bener. Bahasa tasakuran lain tasakur kitu mah juri teh mah. Nu mantak kunaon ieu Indonesia makin kadieu makin riuh, bencana, tsunami, gempa. Apakah salah aparatna? Ulah wak kanyalahkeun aparat. Salah kiai? Ulah wak kanyalahkeun kiai. Hayu urang babalik pikir, faktabiru ya ulil absar. Itibaran nu kadeuleuh ku awak urang heula, gampang nyalahkeun batur hirup mah bener. Pan urang mah boloon, ari kasalahan batur dikorekan, ari kasalahan sorangan diingkeun bae, bener. Ari cileuh dina mata batur mah ditunjukkan. Ih, cileuh meni gede. Horeng nu manehna segede endog. Zoharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Sudah jelas kerusakan merajalela antara di daratan dan di lautan. Di mana tsunami di mana-mana, gempa di mana-mana, longsor di mana-mana, banjir di mana-mana, bima kasabat aidin nas, atas perilaku manusia yang tidak bertanggung jawab. Satu makan nangka semua kena getahnya. Nu maksiat mah hiji, nu benang masa kampung, mantak eta kiai ngayakeun nahi mungkar, ngayak ibadah, lain hewa ciri karunya. Naon mototan? Karena Allah nus turunkeun musibah, mah lain imah nu doraka doang, imah kiai ti huleuk benang bener. Kula satahun sakali sok banjir di imah, kamari mah gede. Atuh palid samping kula make kolor bae lajuna mah. Bima kasabat aidin nas. Nu mantak ieu cuaca kuari geus tengatur, ulah nyalahkeun batur. Baheula mah cekolot teh ceng, lamun datang bulan berberan, berhujan, bener.
datang bulan Maret ret eueuh kuari mah eueuh Maret eueuh mah erot kunaon ieu cuaca geus teu ngatur hiji jawabanna karena urangna geus teu daek diatur ku Allah bener ngan diantarana lumantak musibah teu eureun-eureun bae ka Indonesia diantarana nu ngondangna wasakatal alim wal umara urang bebek hulu hulu geus beunang buntut mah nuturkeun kumaha hulu di mamana ge bener awas abdi teh hewa ka kiai di dieu teh hewa ka pajabat di dieu justru ngaluruskeun kalunya kalu soleh ka bawa goreng ku oknum-oknumna bener diantara nu ngondang musibah loba oknum kiai oknum pajabat aya doraka diingkeun bae jinah dilindungi permaksiatan merajalela sabodo dangdutan di hareupan kiai diingkeun bae kadang-kadang riba tiap rembur bang emok oknum pamajikan kiai ih kadang-kadang ilu bang emok teruskeun lagi teruskeun lagi ya jam jeung papanas na ya cek cek ibu kaduh aing hadiran awas bu kupingkeun ulah marah kakula kula mah hanya nyampaikeun ibu nurut alhamdulillah eta nu diharepkeun ge teu nurut sabodo sebab hidayah taufik mah boga Allah lain boga kula kan gitu kiai mun ngajak ka masyarakat ulah diperkosa titah nurut lain hak urang geus nyampaikeun mah geus nu penting gugur kewajiban teu dayu sudah cek tadi bu dengekeun boga hutang bang emok ulah pulang torek dengekeun yo cek tadi lamun jalma hayang hayang senang kudu bisa syukuran ka Allah gitu konsepna lain ku gagahna dunia lain ku lobana harta ku syukuran ka Allah senang mah eta jalma nu ngahutang bang emok ciri jalma nu geus teu bisa syukuran ka Allah pugu salah ki tukang tani hayang meuli Innova panbolon itu mah alasana puguh mah butuh tah sakitu eta bener bo bahasa butuh disalahgunakeun dengekeun nu sok ngomong butuh lamun berbicara butuh di Indonesia urang kabehan butuh bener kabehan ge lamun butuh mah moal aya eureunan selagi teu bisa syukuran ka Allah mah moal cukup hirupna butuh jeung butuh bae ulah aneh di dunia riwuh ulah aneh di dunia butuh ulah aneh selagi di dunia urang manggih ka riwuh bahasana kieu latas tagribuku al akdar madum tapi hadihidar ulah ngerasa aneh mun urang di dunia rupak ulah aneh di dunia urang riwuh ulah aneh di dunia butuh karena dunia mah tempat ripuh jeung riwuh ari teteh hayang senang mah ulah di dunia ka surga ka ditu bener mantangan ulah sok leuwihkeun hirup mah imam menang sumpah poe Kemis doang dunya sumpah nasabah kami bersumpah dengan sesungguh hati akan menepati janji giliran ditagih malabur anak jadi sasaran cek induna ceng lamun aya motor Beat bikang motor Megapro lalaki bejakeun mama uhnya mana kemana gitu neka dapur nyumput tekebal aya motor Beat tututututututut assalamualaikum waalaikumsalam cek anakna mak aya eueuh ceng eueuh mama kemana ka dapur keriraha keur tadi berarti aya atuh aya tuh nyumput yang geun bae cenah ieu budak leutik mah jujur pan jelema nu teu boga hutang ge hese kahusu ibadahna bener komo lamun nu boga hutang bang emok moal tenang salatna ge salat magrib inget bae usolli pada magribi salasa ah salasa teu karasa sapoe di ka mana anyar bayareun nyumput ka imah saha rebo Kemis seri koneng terus ya terus ulah sok leuleuwihkeun hirup mah dengekeun ulah kabur teu boga utang dina peristiwa Isra Mi'raj Rasul hiji waktu Rasul pernah papanggihan aya jalma nu disiksa ku Allah bahasa urang bae nya aing bahasa Arabna mah meuli kitab Dardil dina hiji waktu Rasul manggih aya jalma nu disiksa ku Allah luar biasa siksaanana naon siksaanana jalma tersebut keur disiksa ngojay dina wahangan getih bari ngadaharan batu Rasul naros ka malaikat Jibril awas itibar bikin urang narosna rasul lain sifat bodoh takdiman di Jibril urang ge sarua najan urang pinter budak keneh aya kolot mah hargaan kolot rasul pun kitu cek rasul bril ari eta jalma nu disiksa luar biasa umat saha jeung naon pagaweana di dunia cek malaikat Jibril Muhammad eta teh umat anjeun budak lancan ini hayang kula bae tah mah kita mah tah mah hayang kula bae naon pagaweana na kolot
hada mislu akriba Muhammad jalma nu tadi ditinggali ku anjeun disiksa ku Allah kaayaan ngojay dina wahangan getih bari ngadaharan batu jalma tersebut di dunia na teu kaburu tobat tukang ngadaharan barang riba di antarana Bang Emo. Mantakan hirup mah ulah sok leuwih ulah tangga teuing bisi najong ulah tungkul teuing bisi mantok sedang-sedang bae. Nu penting imah urang teu bocor, anak kaparaban, salaki jeung pamajikan teu pasea. Geus. Ulah ieu hutang kabayaran henteu, imah acak-acakan, anak teu kaparaban, salaki jeung pamajikan pasea, teu saeutik rumah tangga ancur gara-gara hutang Bang Emo. Bener. Di antara nu ngondang musibah loba oknum kiai aya dangdutan di lemburna diingkeun bae. Punten abdi lain ngalahkeun kiai di dieu. Tugas nama lain kiai, prosedur hukum aparat, awas. Polsek, lurah, RT terus ka handap. Tugasna eta. Kiai mah minimal manro amun karon, pabikol bi ingkar dina hate. Gusti abdi terido dunia akhirat aya doraka. Ciri terido ulah neuleukeun di hareupeun imah bari ngopi neuleuju berbiduan, ngaranna resep ta mah. Minimal ya aya doraka leumpang sakebel aya doraka ka mana bae ulah dirinya keberes eueuh kakarak datang di ka imah ciri terido lamun teu kitu-kitu acan komo bari jeung neuleukeun resep mah cekula mah mending eureun jadi kiai capek mah santren ti leuleutik hukum di mumurah punten mantok ngomong kieu pernah kajadian ditanya kula aya oknum kiai kolot bah ari kamari kunaon abah hayang dutan diingkeun bae cekula doang resep abah neuleukeun jubur cenah pugeuh mah bingung aing mah cenah eta hiji dulur nu hajatna kitu ngamana tah mun lebaran sok meulikeun samping BHS terus mere duit ka 50.000 rokok sampurnamil la ilaha illallah eleh ku 50.000 perak eta hukum punten abdi teh nyalahkeun kiai setempat tingali ulama salafus saleh baheula wali-wali Allah pejuang-pejuang agama pejuang-pejuang negara ngabelaan agama ngabelaan negara jasadna kuat ilmu na tinggi temempan dibedil kemempan ku tombak temempan ku panah punten para hadirin tapi loba oknum kiai kuari ulah ngomong ku bedil ku tombak ku sampur namil 50.000 geh geus lekeh diantara nak nungondang musibah loba oknum pajabat aya doraka diingkeun bae anak batur mah nu maling kotok nu maling embe nu maling bebek dikekeyek di penjara 10 tahun 11 tahun tapi giliran manehna nu korupsi, nu zina, nu nembak, nu ieu itu diingkeun bae. Mana teu buktina tangkorak si Sambo ka kuari mana hukum Sambo? Allah. Kula teh hewa ka polisi henteu. Ngeun karunya ieu ka nu saleh yeuh. Mana hukum Sambo mana? Mantakan wae ulah kurang-kurang ngadidik anak ieu kuari luar biasa. Akidah geus bisa diperjualbelikeun. Baheula mah cek guru sari bohong nyurahkeun pangeresa akang pagentongan munafik teh kiki munafik itikodi kuari mah kabuktian ieu akidah teh kaimanan geus bisa diperjualbelikeun mantakan nu hade ulah salah ngadidik anak ulah asal mah santrenkeun ulah asal nyakolakeun sebab loba di jaman kuari label nama yayasan pasantren dohir nama pasantren luar nama loba santrina luar nama loba jamaahna horeng jero nama gembong-gembong wahabi yahudi nasroni pikeun ngancurkeun akidah ahlus sunnah wal jamaah mana buktina tangkorak si Panji Gumilang al jaitun bener kesesatan luar biasa kan bisa anjel mah pinter nu dibeli ku Allah moal bohong janji Allah dina Al-Qur'an tiba baheula walang tardo angkal yahudu walan nasara atta tabi'a milatahum yahudi nasroni moal rido moal suka ka umat Islam sehingga urang asup kana agama manehna kakarak manehna tunduh patuh dengan cara apapun urang diperangan teu karasa sabenerna mah ripuh keneh kuari perang mah tibatan baheula mah baheula mah jelas jihadna kadeuleuh bahkan ditembak jelas mati saidna kuari teu karasa urang diperangan lewat hawa nafsu dengan berbagai macam cara sampai ke kiamat urang diperangan lewat mana elektronik seutik-seutik umat Islam geus teu make kaislaman bener pakaian geus teu hayang umat Islam make pakaian Islam hayangna dangkutil anak bakal luar food makanan geus teu hayang umat Islam kadaharan alami hayangna kuari mah chicken seblak wisata-wisata dibangun hayang nageh intrik politik manehna dipake kumpul antara laki jeung awewe lain mahram akhirna maksiat timbul permaksiatan Islam semakin merosot dengan cara mana setting tanah dibelian ku Cina kuari teu karasa geura loba kuari dengan cara kumah dibubungah awalna kula sering ke daerah Bayah pan Bayah mah aya pabrik semen gede teh tah cek budak Bayah ngangguluh kuari mah baheula mah beuh kami dibubungah cenah tenang bae lamun hayang gawe budak Bayah teu kudu ka Jakarta
tuh kudu ka mana geus diri bae tenang pon amok kuari geus jadi hayang jadi satpam asup geh harerese nu aya sisipit kuari ulah nyalahkeun ku naon Cina aya di urang karena Indonesia geus loba hutang ka Cina bener ngan ulah aneh situasi kondisi kuari memang eta ciri kiamat yahtalipul hukmu bi ihtilafil amkinah yahtalipul hukmu bi ihtilafil azminah yahtalipul hukmu bi ihtilafil aswas nu penting urang cara menyikapi na sing endah. Lamun aya oknum kiai, oknum pejabat mendukung atas bidang maksiat, wasaqatal alim wal umara fa alaihima laknatullah. Tinggal tungguan kehancuran dunia jeung akhirat. Salamat urang mah tergantung kiaina jeung aparatna. Mantakan doakeun kurang khusus tak di Indonesia, kiaina aparatna ulah saling gorengkeun mending silih asah, silih asih, silih asuh sangkan jaga babarengan ka surga jeung masyarakat. Amin. Geus ka surga mah di mamana geh telok ka dunya ngaji angeusan geus di surga mah kaharti ya kaharti alhamdulillah geus kaharti mah teu kuat kurang geus angeusan bae jadi beuteung di kula teu kuat kaharti encan ya encan di sieta mah lamun encan bae sareng mah sajam encan bae teh acan kaharti mending dibeulah otak nak ganti ku butuh palapa bodoh ari kitu mah ngesaki bayinya ulah gerah barali kula can menta hampura jeng can didoaan walaupun alhamdulillah khud masofa wada' makadar ambil yang positif tinggalkanlah yang negatif ibu bapak candak sarajan kaluar natina liang tai kotok kaluar tina liang tai bebek ari endog mah cokol syarat bebek jeng kotok mak boga sorangan ulah boga batur ngara namalik endog tapi sarajan kaluar tina liang tai artis Inul Sahrini Nikita Willy ari caduk jeng podol mah ulah dicokol kaluar tina awak abdi jelma fakir jelma do'if budak kamari sore kerbener nak mangga candak seolah-olah hidayah taufik ti Allah tapi sarajan kaluar tina oknum abu ya huluna diudong segeriban pespa ari ngajak noraka mah ulah dicokot la ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq ulah nurut ka makhluk Allah anu ngajadikeun sababiah maksiat ka Allah najan kolot najan buruk nitah noraka mah ulah diturut ngeun hargaan bae tangkat kolot jeung guru nah bodo-bodo geh kolot urang bodo-bodo geh guru urang lir ibarat Quran buruk ari Quran buruk dibaca mah teu bisa ngeun dihargaan mah kudu dicekel geh kudu make wudu tah kolot geh sarua guru geh sarua ngajar bodok torek lolong geh tetep nu dihargaan guru urang jeung kolot urang sebab punten para hadirin suksesna urang mah lain ku luhur jabatan suksesna urang mah lain ku luhurna kapinteran lain ku luhurna ilmu jeung sajabana lain ku lobana pakaya melainkan suksesna urang mah aya doa ti nu ngajadi kolot jeung nu ngajadi guru mantakan jelema mah ulah sok poho kana jasa bisi cilaka tasaki bae billahi hidayah wa taufik wa hasbunallah wa ni'mar rafiq summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Hatur nuhun ka Syekhuna Al-Mukarram Kyai Jainal Muttaqin anu parantos masian tausiah agama anu kacida jelas keur luas sareng pamudah-mudahan tiasa bermanfaat kangge urang sadaya tur tiasa ngamalkeunana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kangge acara anu terakhir nyaeta penutup atau doa maka insyaallah baris didugikeun ka Syekhuna Al-Mukarram Kyai Muhtadi. Kangge Syekhuna Al-Mukarram Kyai Muhtadi waktu serang tempat disanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya ma'bud ya maksud ya hayu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram amitsna ala dinil islam wal iman ya karim
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin fil awwalina wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatin ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin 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 ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mujibas sa'ilin istajib du'ana ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamda syakirin, hamda na'imin, hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagi li jalali wajhikal karim wa adhimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tungjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha ya Allah indaka a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat fil hayat wa ba'dal mamat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khotayana kullaha. Allahumma hdina ila sirati mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin wasiddiqin washuhada'i wassolihin wa sunna ulaika rafiqo dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Allahumma hasil maqasidan wa balig muradana bil khair. Allahumma hasil maqasidan wa balig muradana bil khair. Allahumma hasil maqasidan wa balig muradana bil khair khususan fi umri dini wa dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jamilna bil afiyah wassalamah wa qina bit taqwa wal istiqamah wa idzna min mujibatin nadamati innaka sami'ud du'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma shfa'alana syafa'ata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ya Allah, ya Allah, ya Allah, atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, acara demi acara parantos beres. Kukituna Sim Abdi selaku muratibul acara nyuhunkeun dihapunten dina sagala kakirangna tanapi kalepatanna. Undur makola ulatan dur makola. Hadanallah wa yakum ajmain ihdinas siratal mustaqim. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.